Nomor kedua, lamun ayeuna jalma ngajauhan ti para ulama anu tadi teh, maka ku Allah bakal dibere pamimpin anu dolim. Ulah urang wae kajauh nya ulah wae nyebutkeun pamimpin teh ayeuna naon? RT, pamimpin teh naon? RW, kepala desa atau camat atau panitia presiden ulah wae kadinya. Urang bakal dibere pamimpin anu dolim hate. Hate urang teh bakal dolim. Dolimna kasa kana diri urang. Di mana urang geus dolim kana diri urang, maka bakal dolim kana ka anaknya ka pamajikan. Benar. Kumaha dolimna urang nana? Urang kan geus nyaho eta teh naon? Haram. Urang teh dolim da pamimpin hatena, da hatena nu jadi pamimpinna geus dolim. Di geus naon geus kajauhan ti ulama, maka bakal dolim. Pamimpin jasad teh pamimpin diri teh hate. Di mana hatena dolim, maka bakal timbul dina dohirna. Naon? Karena maksiat resep, karena maksiat rampus. Panona teu oleh ningali piuntungan, teu paduli haram jeung halal. Jeung dina rancung kana piuntungan, teu paduli haram jeung halal. Malah mah lila-lila mah salatnya ditinggalkeun. Hanya demi membela naon, hanya membela demi membela uang. Hanya membela naon kahayang, riba dipigawe. Sagala macam anu teu ta'alluq jeung Allah, ta'alluq jeung Rasulna dirempah. Naon sabab? Sabab pendidikan. Pendidikan ti ti ulama jauh-jauh ti ulama, nah, maka cilaka. Di mana geus dolim karena diri, otomatis bakal dolim ke anaknya, otomatis bakal dolim ke pamajikan. Ah anak padu dahar, ah anak padu naon padu sekolah, ah anak padu jajan, ah anak padu repek, ah pamajikan padu ayeuna make, teu paduli ting pamajikan geus salah, teu paduli ting pamajikan dibere duit ulin. Sebab naon? Sebab di mana kapinuhan kecukupan, nah akhirnya urang loba duit mah urang ulin pamajikan ulin. Anaknya mabur ka mana karo? Karena jauh ti ulama. Kawadidikan sok bisa dicirikeun. Kebahagiaan itu bukan diukur dengan uang. Kalau kebahagiaan diukur dengan uang, nu beungar bakal bahagia. Ya. Atuh nu pangkir teu kabagean, kabahagiaan kadidik. Urang ulang ngajauhan ulama. Urang mah ngaji di mana wae. Anu sakira-kirana eta pangajian teh anu sesuai jeung sunnah Rasul. Boh dina syariat, boh dina. Maka urang kudu kacicampuran jeung kitu jeung para ulama.